Galata pasal hiji. Ti Paulus anu jadina rasul lain kulantaran diangkat kupada jalma, oge lain nurutkeun karep manusa, tapi lantaran ditimbalan ku Isa Almasih Gusti jungjunan urang jeung ku Allah Rama anu parantos ngagugahkeun Isa ti alam kubur. Sarta ti sakabeh dulur saiman anu di darieu, ngahaturkeun salam ka sakabeh dulur saiman di Galata. Mugi aranjeun sing marendak sih kurnia katut berkah nati Allah Rama kitu deui ti Isa Almasih Gusti jungjunan urang anu geus ngorbankeun salirana tina sabab dosa urang malar urang bisa bebas tina ieu pajamanan anu jahat saluyu jeung pangersa Allah anu jumeneng Rama kukituna urang teh wajib ngagungkeun Allah sapapaosna. Amin. Teu sangka, geuning babari pisan aranjeun teh mungkir ti Allah, anu geus ngangken ka aranjeun kusih piwelasna Almasih, tuluy maruhit kana Injil anu sejen. Padahal sidik yen teu aya deui Injil sejenna. Aya soteh sawatara jelema anu rek nyasabkeun aranjeun ku jalan ngarobah Injil Almasih. Sing saha anu ngawawarkeun Injil nu mencog tina Injil anu geus diwawarkeun ku simkuring, sok sanajan sim kuring sorangan, atawa malaikat ti sawarga pisan, sing ulah jamuga. Bareto aranjeun geus diomat-omatan, ayeuna perlu diingetan deui. Sing saha anu ngaliarkeun Injil anu mencok tina Injil wawaran sim kuring, sing keuna kulaknat jelemana. Naha sim kuring teh rek leuwih ngutamakeun karep manusa tibatan pangersa Allah? Naha rek nyiar pangajen ti manusa? Kitu petak mah. Atuh lain ge abdining Almasih. Tengetkeun dulur-dulur, Injil anu diwawarkeun ku sim kuring teh lain beunang ngarang jelema. Sim kuring narimana lain ti jelema. Terangna oge lain beunang guguru ti jelema. Estu Isa Almasih ku anjeun anu nerangkeunana ka sim kuring. Aranjeun ge tangtu geus teu bireuk deui, sim kuring teh tadina mah kapan nyekel agama Yahudi. Tangtu tararang kumaha katelengesan sim kuring nggoning nganiaya pikeun ngabasmi jamaah Allah. Basa nyekel keneh agama Yahudi di antara babaturan sabangsa anu sapantar dina ilmu agama sim kuring teh pangnyong colangna tur pangkukuhna kana adat tali paranti karuhun. Tapi si horeng tikeur dikakandung keneh ku indung, sim kuring teh ku Allah nu sipat murah geus dipilih geusan dijadikeun abdina. Mantena kersa ngawanohkeun putrana ka sim kuring. Supaya ku sim kuring saterusna diwanohkeun deui ka bangsa-bangsa luareun bangsa Yahudi. Harita, sim kuring sama sakali teu menta nasehat ti pada jalma. Rasul-rasul anu saheulaeun oge, nu araya di Yerusalem, teu kungsi di tepungan-tepungan acan. Tidinya, sim kuring kenceling bae indit ka tanah Arab, tuluy ka Damsyik. Sanggeus meunang 3 taun, kencring deui ka Yerusalem pikeun manggihan anu jenengan Petrus hayang meunang laratan. 15 poe sim kuring nganjrek di anjeuna. Jeung rasul-rasul sejenna mah iwal ti Yakobus saderekna Isa Gusti jungjunan urang teu kungsi papanggih. Ieu nu dicaritakeun teh lain dijieunan Allah kumanten saksina. Ti Yerusalem sim kuring laju deui ka daerah basisir di tanah Syria jeung Kilikia. Sedengkeun jeung anggota-anggota jamaah di Yudea mah, sim kuring teh teu kungsi wawawuhan heula. Aranjeuna ukur ngadenge bejana bae, yen si tukang nganiaya jamaah teh ayeuna mah geus malik ngawawarkeun kapercayaan anu tadina kumanehna rek dibasmi tea. Aranjeuna maruji syukur ka Allah tina sabab sim kuring geus dikersakeun babalik pikir.